Aduh, bener. Ayaku nikmat, isuk-isuk. Udang hees, aya kopi. Udud, barejeng udud berem oge. Kieu merenan ya. Rasana jelema beunghar. Aduh. Alhamdulillah. Nah, asap kecut kieu kopi teh. Leh. Anggap we lah ngeunah. Saha asem ieu teh kopi teh? Tapi heueuh asem. Kopi tahun mana atuh ieu teh? Puguh heueuh asem. Aing. Kedua lah. Batan kudu nyeseup komo parijeung. Batan kudu ngopi ompol pamajikan. Weh, iya, asem-asem ge. Anggap we kopi ti luar negeri. sedap. Waduh, gunah, sedap, isuk-isuk ngopi, udun. Itu ditempo tuh gentong geus eueusian. Beas geus eueusian. Ke heula tuh nyi ngopi heula ya meung pangmanggih kopi udud merah bongkena aya nu mere udud eta teh kudu mahi keur sabulaneun ta udud teh awet-awet pirah kudu hiji kudu sabulan aiman hese eueuh deui duitna jang meulian we rokok deungeun sangu aing eueuh paku kudu ngepakan cap-cap dina bilik jang deungeun sangu unah we ngopi. Dan kalau kali itu harus juga nih mumpung isu kita aja dong kayak di imah juga juragan wae atau isu isu kopi udun. Oke hela atau iya kopi naga can seep udun kene hela menikmati hela pagi. Menikmati menikmati juga jelma benghar wae kayak ngunah nah hungkul tuh beas di carlong tuh gus ewe barang hakan naon aina urang iya. Hei, orang kudu kumaha atuh, emang-emang itu kaur pisan, atuh sekali-kali makan, orang senang, hela. Engkau sebatur, udud, ngopi, iya mangan. Alah. Gampang, geus beas loba, duit loba, imah geus alus, pan. Ya, pikiran imah teh, ulah kok iya nyerahkan batu urang doang, kos kia imah teh. Hayang atuh aing imah di bataan, kos batur. Oh, hayang di bataan. Bataan, imah teh kos batur. Kek, urang neangan, bubrukeun ku aing di jero di imah. Nile di balik buburukan ku bata lain kos batur ganti bilik dah ku bata ye le di buburukan bata ye salah wae aing ngepugu ah emang siapa bilang guk emang kena oge terus kudu kumaha atuh urang teh yo tadi ya turun teteh yo apa ye bawa nyangan-nyangan sireum atuh ka ditu ka kebon ngejedog we di imah kopina engke sekopi gampang wae ke dihaneutkeun ke dihaneutkeun kopi mah nyangan sireum ditu ka kebon naon sugan usaha kos batur. Aja dong gua di imah juga orang kaya wena naon teh udud ngaroko aduh merek udud itu tahlil teteh awet-awet lain mang kayu we meledung juga kereta api liwat suk isuk lain kos batur barang kadi tu barang kadi yang ke barang hakan ngopi we jeng udud juga juragan tu nyahongon itu gentong es kosong wena naonan wah biasa mata-mata acan udah ngelabokan hawu aing pusing si wae malah ampun tinganan ah nyi naon itu sulu ngelun wae teh di dapur ah rek ngasakan naon bising suluna beak manten ah ye ngaja itu teh ngasakan sangu anepo nepo gentong teh geus eueuh samata-mata acan teh kejumatan karak mangkat tadi sina liar ka mana wae dengan hakaneun poh atuh mah tu pangpareuman keun heula ku emak marek masak bakakak nyai bakakak mana ayamna mana nyai ha geus mah wae masak mah ha emak ge bisa ngabakakak mah nyai eueuh eueuh ngabakakak eueuh boro-boro bakakak
aku biasa gak usah mata-mata acan bakakak mama ya. Ayamnya mana? Ayamnya? Wah, oh, boro-boro ayam, boro-boro bakakak betul itu mah kayak tawe kalabasan tuh mataremankan, aku makan maremankan awa asakanin awa lain ngomong atuh hari boga ayam bakakakan mah atuh nyai mah merenan makan enak kaya enak naon, iya betul itu gue tanaon itu mah nges gimana nges kagok nyirun sana gitu pang maremankan aku malah awa bakakak awa naon awa maremankan helak di tendennya dimana bakakaknya nyai? Ini di mana? Tah, simpen di dia, tah, bakakak, tah. Wah, goblok. Kak dokter aku nyai, ada kan berempenan, mas. Eh, satu kan berempenan. Betul tuh, orang-orang tahu, tah. Mas. Coba mana, nempo? Wah, aduh. Oh, karunya tuh, nyai. Karunya, karunya. Aduh, ditolong aku, maka dia. Baik, aduh, ngetulungan, maka mas. Ya Allah, ya Robi, nyai. Aduh. Mas. Kakak entah apa tutup udah naon. Ampun. Minantu suruh tunjung. Mbak ditulungan. Kalah nengkas. Aing mah. Bener-bener boga minantu teh. Nyiksa wae kan kolot teh. Ayah kopi. Mantep. Eta mah sugan rasana tayu ucing. Kopi asem. Kana jeung keberang ah. Nyai. Nyai. Hayang teh ieu kopi tayu ucing. Teh asem. Aing meni teu kaur senang kudu weh sagala teh ni ampun ah. Nangan ka mana atuh sireum lah aing ai teh ai teh digugu sorangan meni awas antara Jawa aja geler ngamuk deh. Naon atuh sireum eta lah aing ah. Aya-aya wae ari teu diturut. Pamungkas molototna jiga nu nek ngakan ka aing ini ampun deh. Keur naon atuh sireum teh? Saha eta? Kok sama Mang Jumat teh geuning? Heuh, Mang Jumat teh geuning. Nanaon aja geus mawa parabola. Wadah kumayan TV. Ih, bok di kuaing ka dieu teh kuaing ya. Bener, Mang Jumat teh nanaon aja. Hang? Eh, men. Ih. Kabeneran, men. Kabeneran? Tulungan atuh aing bantuan yang ngansirem. Aing gak gawe, udah maju aing sepeda tulung teh da. Nyangan naon tadi teh? Ngansirem. Nyangansirem? Sirem ke naon, sirem? Nyao lah. Nyosrangan aja sial lah munita kudupok terolong. Tidak kucep ya? Ah kade lah nyangansirem meren. Piraku nyangansirem aneh. Ih, tadi teh kie, men. Aing teh keur ngopi, keur uduk. Terus torojol teh eceus sia men. Ujug-ujug parengkreng popolotot nyarekan ka aing ditangala sireum, aing ge bingung. Ditangala sireum. Heeh, teu nyaho. Kumaha ngomongna sih, kumaha ngomongna enak emang. Oh, pokona mah cenah sia teh tong ngajedog wae cenah ngalangala sireum atuh. Oh, ngomongna ngalangala sireum atuh gitu. Heeh. Ieu cekuing mah salah da, Mang. Amang nu salah da. Salahna? Yeuh. Eta teh ceup yeuh mah paribasa unggul meureun atuh ngalangala sireum atuh. Eta mah tambah uga gawe teuing teh, Mang. Ya atuh tong ngalangala sireum teuing atuh. Tuh bisa gitu, bisa gitu men. Nitah lagi ngalah sirem. Ih, aing amang kasih kabayan wae geuning. Saya bantuan aing nang sirem ke aing dicarekan teu bisa balik ya, senyor serangan. Jeung deui lamun ngalah sirem pira ku make parabola. Parabola na. Ya eta. Kumaha ngalana sirem make eta?
dasa kanya weh mah lain make eta ngalasir mah. Yeuh, pokona mah aing dibekelan ieu we tak ku ceu maneh. Ceuk weh mah ama mah kalap da beujeuh pihada. Lain ngalasir mah ieu panunggu kalap digana ieu teh. Ya, ceuk weh mending baik deui mang, tanya kudu bener ngalasir mah pangaran naon kitu. Senya sorangan aja sial lamun ka aing pan pas nunek nalak gua. Heeh, lebah mah tapi ceuk weh mustahil ngalasir mah mang ajeung ceuk ya. Bari nae deui mah teu bekieun sireum mah tuh. Ih, ceuk weh mah amang salah da mang, mending tanya gede mang aja pia. Ya, bijakeun kieu. Ceuk samen gitu, ceuk nah gitu sebenarnya ngalah naon ngalah sirep apa ngalah naon gitu gitu wae mang engke aing na men ih carekan deui wae aing pokoknya dari daripada teu tangtu cuk uing mah da cuk uing mah kita amang main ku kalap itu soak gitu kumaha men ya ndak uing kieu ya mang gua gawe atuh maling-maling motor atuh tah ibarat gitu deui amang dek mah maling motor oh nyambung men ya eta gitu paling gitu sarua teh mang ih atuh mang gua gawe-gawe teh pae-pae atuh dek teu. Siapa kalau kak nusang sarate? Ya, cepi aja mau beda. Kita tu paling gus aral, paling gua amang. Oh, gawe atau ngalang ngalang siram siapa teh? Tadi teh itu paling amang nukuas si kabayan tu mang. Ih, mending tanya ke dia lagi kerja yo. Baru jangan ayo, ayo. Nyarekan meren main kain. Ya, nyarekan ni wajar mang. Dah amang nukuas si kabayan cepi mah. Mending gini gitu, emang ayo. Udah bebeja. Bung aing ah, aing mana nekat kajian siambung mantuan aing siram mah. Jadi amang nek kelas sireum gitu. Sireum mah aing mah. Astagfirullahalazim. Mantuan mah. Ini lain masalah mantuan gitu mang biar kok ngalah sireum. Make parabola dehan. Duh aing mah kudu bijak aja pia ya mau beres ya. Aing daripada balik ka di seblok kuci panas aing mending ka jenteng dengan sireum kaleuweung. Sorangan. Aduh, bener jelema teh teburang dibebener ye. Teburang dibikanya ah ye. Duh, mah aing pawarna pa leungit we di bawah korot ieu teh. Yakin aing teu da yakin salah dengge ieu teh da atawa sowak ieu teh. Naon we sakadengena meureun eta ning ngasireun pir ku make ranggap. Wah, pelanggaran ieu. Bebe jawe kitu kecepiannya. Sugan heuh bisa heuh dehan bisa heuh di tengah lasireum. Tuh, aing. Tapi bersih kali ngayo teh urang bejaya sugan kecepia. Bejakeun aing da bebeja ka cipia da. Penasaran jadi teh ieu. Manya cipia teh tanggal sireum. Aneh aing mah. Kakarak da pamajikan ka salaki teh tanggal sireum. Ceuk. Kumaha sih? Ceuk. Aduh kitu, aduh. Ka mana sih? Ceuk. Tah. Ah, buset tinggal ceuk. Mun siga prajurit Majapahit kana ieu mah moal tameng. Tameng goblok sia teh ieu. Nyiru ieu teh. Oh nyiru, sugan teh nek perang aja. Moe, tunda heula tunda heula. Tunda heula tunda heula tunda uing aya perlu. Lah. Nek ieu nek nyacapkeun ke panasaran uing teh. Panasaran naon atuh lah. Mending panas beuteung atuh sia. Iya loh sugan teh mah. Lain, ce. Ima bisina bisi heueuh bisi tapi uing teh panasaran wae teh ce. Penasaran awak tu siatas manggi papanggihan di jalan. Wing mah ambrojen si Amang. Hah? Si Amang. Bisa Amang siap? Di mana? Di kebon. Di kebon kulit dia. Mama wa eta ranggap ayam. Keluar kalah kabawa aja kurungan itu nu anak itu aing paling nyangan. Heh di bawah si Amang. Buset goblok tu bebeja kah aing ngening mama nu kitu. Nyalain maksudnya kia cek anu wing mantak penasaran banyak. Cek si Amang cina cek tetah kasih Amang ngalah sirem emangnya bener. Iya. Sirem jang naon sirem. Iya si Amang itu meni kuku kekeh wae cewek teh. Mang cewek ini kan pirak gue sih cinta mau ngalah sirem. Seeh cina cek aja. Sangka ing landak berenang makanan sirem goblok. Iya itu sebenarnya mana bener sih cek. Kak Aing mana maksudnya lain main restoran yang ngalah sirem jang naon sirem atuh. Cek aja cina atuh sih tengah ngalah sirem itu gitu kan. Heeh, aing teh ngomong gitu, tapi teh Amang sia teh. Ah, teman teh tengah lasir bener gitu. Apaan teh? Lain, maksudnya wis potong aja dong dia mah aing pusing gitu. Wis beas wis sama tamat acan di dapur. Ngerti. Uing eta mah. Maksudnya ka mana we neangan? Bener. Kira-kira meunang hakaneun balik teh. Bener, eta mah paribasa unggul bener, Ceuk. Ih, ampun tingana. Berarti Mang Jumatan nu salah, Ceuk. Aina di mana ieu? Di kebon ngalah sireum, neangan sireum. Aya kene oh di dinya. Ya tadi mah di tukang di ditu kebon tengah rambutan, di kebon rambutan. Nganya ayam tuh nyawa udah kuing dicarek kita balik ke late bungen majar teh nek eta cina ah nek ngaluaskan mana kuing macam nek neangan iya cina pada jeng mana bung bantuan gitu majar teh goblok
kahit dengan pisan geus kolot oge ampun ting main terek pusing kumaha ye dada aing culi aing teh geus harengheng pikiran aing teh geus ngagolak aing geus asa laleklok bingung aing teh ngomonganana untu aing pot geus paburisat men ngomongan cuma teh hideung-hideung. Jaman ini aing nguruskeun mitohan nyosorangan ku si aduh kalah tambah parah budegna teh jeuli nangis rapet kabeh men geus pompet. Tapi aing pusing. Ya, nah. Tong sata kenting sih kan, cek. Karunya bisa stres, cek. Ya, bisa stres kumah aku daripada akhirnya milih, wes. Ya, mending aing, mending si Jumatan, nu stres. Ya, ya, ternyata mah, cuman datang kudu Dewi. Stres kita nggak sebenernya apaan, Horen? Nggak senang. Nggak stres. Ya, kamu ku amin, ku aing siap. Lain, cek. Wih, mah tadi ngerasa aneh. Wih, pira ku, cek. Apa, cek, bagi sirem, gitu, aing nanti gitu, maksudnya. Aduh, asal gua, Adim. Aing tanya capek, barang hak nanti ngeprakan, wih, cak-cak, aina di bareng sirem. Terus sarua kenjeng cara bulan aing ngalebokan sireum. Nah, sukuan kieu we ceuk. Da meureun sireum di kebon mah loba meureun nya. Nya meureun meundang karek plastik we mah lamun meunang misakeun teu kuca digoreng meureun apa dik dipais. Awurkeun ka beungeut sia ku aing. Goblok sia mah. Nya lain garunya gawe cape meureun Mang Jumanta. Mana sireum. Ampun aing si Jumanta mah goblok atau aing mah barangkakan deh. Wae urus teh ieu mah. Nya eta mah lain lebah barangkakan teh mah lain urusan uing ceuk. Da urusan uing mah laporan kitu wungkul. Itu nyecenya ini mah kok kumaha geus laporan geus sama susul ku siap men susul teangan atuh aing mesti leungit lah aing nah, aing masalah jeung masih teu masalah ce ngan kira-kira ya komisian moal ieu teh ge aing diberekeun sireum lamun menang sia bari sireum aing emang uing manuk beuki sireum sia ku aing mantuk aing mah aing mah kudu wae teh non sih kasalah ki ge ka salaki wani komo ka uing meureunan oh nya atuh bae kira-kira leungit pusing sarerea kami bakal lieur oh nya geus ku uing teangan ku uing akan ku aing sendal yeuh kita sakalian mau bangun kudu gitu. Bapak gue bisa kayak orang kadut karena ngomong kaluman lah aing mah gandeng gitu ah. Singkeun aing mah ah. Naonan jahanan kebon. Ya, eh itu seuna para manten. Mana bakakakna? Bakakakaon ye, betul bakak-bakakak ye. Ketan cuma tegrengan sireum, cenah mah beuki sireum. Pais ku pakai sireum. Dua bakakak nyai. Hiji oge eueuh. Tos anu rek ngomong bakak tuh. Tuh bakak ada di tuh. Yo di ditu. Tuh bakakak tuh. Tuh tempat-tempat tuh. Oh, bakakak kurang cokot. Tuh. Mana? Nah. Aduh. Singkan betul bakak aku pusing aing mana ah pek pecahan kartu kebon ya pek terus ada tuh aku terpusing kudu aku tiru jadi aing teh ah terus ya kan itu sing jauh sugan mangi bakak naon we wah bau pisan teh aduh batur awe aduh. Coba sirem teu menang. Tulus aing balik teh di leop teh ieu mah ku si Piah. Dah. Pada sirem nu leutik. Ning hieu lah. Ieu mah gede. Si Pia pasti atoheun. Gede ieu mah. Neh. Lah. Neh, dia yo, benang gede yo, gede milik kurang dia neh, kurang pencit lah. Aduh, neh, neh, kemana yo? Kemana? Neh, ih kemana? Dia tinggali tak, benang. Naon iya. Sirema leutik ning ieu gede tah asakan kumana ieu. Buset.
Gini kenapa nang ngomong dia? Asakan 25 cm eta mah. Normal lagi. Ari siap stres. Asakan edan. Ari teh ngasakan ngkos kieu. Heh, sireum mah leutik. Ye mah pan gede. Asakan diomean heula semur neh. Sama stres. Ari siap. Tong balik sa, kue mun balik sa, gua dog sa kalian ku aik sa, mending sel di semur ku aik.